Alhamdulillah alladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdah la syarika lah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. Mangga tiasa dibuka surat Ali Imran ayat 23 dugi ka ayat 25. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات. وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه. ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Ya. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا. Apakah engkau Muhammad tidak memperhatikan kepada orang-orang yang mereka telah diberikan bagian minal kitabi, dari Alkitab. Yud'auna, mereka diseru, ila kitabillah, menuju kitab Allah, liyahkuma bainahum, agar melaksanakan hukum di antara mereka. Summa, kemudian, yatawalla, berpaling, fariqun minhum, sebagian dari golongan mereka, wa hum mu'ridun, dan keadaan mereka menolaknya. Dzalika, hal itu, bi annahum, disebabkan sesungguhnya mereka, qalu, mengatakan, lan tamassanan nar, tidaklah api neraka dapat menyentuh mereka, illa, kecuali, ayyaman ma'dudat, hanya beberapa hari yang telah terhitung. Wa gharrahum, dan mereka tertipu, fi dinihim, dalam agama mereka, ma kanu yaftarun, atas keadaan mereka yang telah mengada-adakan. Fakaifa, maka bagaimana, idza, apabila, jama'nakum, kami himpun mereka, liyaumin, pada suatu hari, la raiba fihi, yang tidak ada keraguan padanya, wa wufiyat, dan disempurnakan, kullu nafsin, setiap jiwa, ma kasabat, apa yang telah ia usahakan, wa hum, dan mereka, la yuzlamun, tidak dizalimi. Ikhwatu iman rahimakumullah. Ayat 23 dugi ayat 25 ieu secara umum nuju nerangkeun hiji tema ngeunaan i'radu ahlil kitab an hukmillah. Jadi tilu-tilu ayat ieu teh tema nanti ngeunaan berpalingna ahli kitab tina hukum Allah. Saha cenah ahli kitab teh? Secara umum mah dua ahli kitab teh, Yahudi sareng Nasrani. Tapi tina tema bahasa ieu saleresna langkung spesifik, langkung khusus bahwa maksudna ahlul kitab ieu teh nyaeta ahbarul yahud awil yahud anfusuhum, nyaeta para ulama di kalangan Yahudi atau memang umat Yahudi sorangan. Jadi ahli kitab teh dua, sekali deui, Yahudi Nasrani. Tah, dina ayat ieu teh saha nu dijelaskeun ku Allah maksud ahli kitab teh? Yahudi jeung ulamana. Yahudi jeung ulama. Tah, ke ulama teh di kalangan ahli kitab aya dua istilah. Hiji aya anu disebut ahbar. Ahbar teh ulama di bangsa Yahudi. Nu kadua aya ruhban, disebut rahib teh. Ruhban oge ulama eta teh min nasoro eta ti golongan Nasrani. Jadi engke bapak sareng ibu bilih maos hadis atanapi keterangan, nah cenah di kalangan ahli kitab teh aya dua istilah ulama, aya ahbar, aya ruhban. Dua ge sami ulama ngan benten golonganana. Pami ahbar mah di golongan Yahudi, Berarti upami ahbar mah pandai, pinter, cerdas, ngartos kitab Taurat gitu eta teh ahbar. Pandai membaca kitab Taurat. Upami ruhban itu pandai maca kitab Injil gitu ruhban. Da karakteristik dua ulama ieu teh engke teh seueur hianat gitu. Seueur hianat. Ahbar hianat kana Tauratna, ruhban oge hianat kana Injilna. Mawi seueur gitu. Sindiran-sindiran ti Allah ngeunaan kagoreng patutan dua ulama ti kalangan ahli kitab. Ahbar goreng patut, ruhban goreng patut. Sebab hiji kagoreng patutan mah bukan masalah tidak tahu ilmu, tapi pengkhianatan terhadap ilmu. Sebagai contoh, dari dulu syariat untuk menghindarkan kedoliman manusia itu sudah ada hukum. Bagaimana tidak boleh adanya transaksi riba, kan? Jadi salah seorang di kalangan umat Islam, umat Nabi Muhammad, riba dilarang teh. Tapi di kalangan dulu ahli kitab oke, dina kitab-kitab Arabnya dijelaskan riba itu tidak boleh. Nah, sok riba tidak boleh karena ada unsur zalim. Di mana unsur zalim? Orang yang memberikan pembayaran atas utangnya itu dibebankan melebihi dari nominal yang dipinjam. Itu kan riba. Namun sekian diuihkeun ke langkung ti nu ditanggung gitu. Kan unsur zalim itu. Dan itu ditetapkan oleh yang memberikan utang itu. Bahkan anu nerima aya riba anu sifatna ada apa kudu apa. Bunga berbunga gitu. Sakeun ge mayar 10% tina pokok pinjam. Lamun teu dibayar 15%, 20%, jadi nambahan. Jadi orang ini nanti terlilit dengan hutang. Pokokna geus beres, tah eta cenah naonna? Bungana zalim. Tapi kumaha cenah lamun anu nambut itu tidak ditentukan oleh yang meminjamkan tadi harus membayar lebih. Bayar we cenah sesuai dengan pinjaman. Tapi nu nambut hayang masihan langkung, itu beda deui. Namina sodakoh itu gitu. Jadi di satu sisi nu nambutkeun kedah memberikan pertolongan, di satu sisi yang meminjam dimotivasi harus memberikan sodakoh. Ada sodakoh mah samampuna. Lamun teu mampu bayar lebih, nya bayaran pokok. Nah, itu sodakoh. Karena Nabi pernah meminjam kambing milik sahabat yang kondisinya itu kecil. Tetapi Nabi mengembalikan kambing itu dalam kondisi besar dan gemuk. Sahabat mengaros, nah dieuwihkeun teh langkung, tah kieu teh sodakoh begitu. Jadi dari yang meminjam memberi. Nambut ke kurang teh. Sok we bayar sesuai tamu ditambut, piraku we teu ngarti tah ulah kitu. Ulah aya bahasa piraku we teu ngarti, ulah. Sodakoh mah sodakoh, memberikan pertolongan gitu. Eta mah ngawihkeun pada sabaraha ge. Bade dilangkungan maksudnya ah bebas, bade teu bebas. Urang punya kebaikan gitu. Nah, Yahudi mah henteu bikin sistem. Bikin sistem. Begini, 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 sekian persen, terus we nanti bunga berbunga. Kan itu membuat orang itu terzolim. Banyak sistem ekonomi dulu gitu ada unsur kedoliman karena memang ahli kitab, ulama-ulama ahbar itu merubah hukum-hukum Allah sebetulnya. Dua, bagaimana terjadi zina? Dulu juga sudah ada hukum raja, maksudnya apa? Ditindak orang-orang yang berzina. Nah, dihapus gitu ulama-ulama Yahudi. Jadi marah perzinahan, tidak ada efek jera dengan zina, rusaknya keturunan. Kita budak saha itu teu puguh bapakna, itu kan rusak keturunan. Karena satu perempuan bisa didatangi oleh beberapa orang laki-laki berzina. Bahkan kali waktu iman di zaman jahiliyah itu kan warisan daripada agama nenek moyang yang sesat. Sistem pernikahan teh ada empat, cuman yang satu seperti yang kita alami sekarang itu direstui oleh Islam, yang tiga itu dilarang dalam agama Islam. Jadi pada dasarnya nikah mah bukan ibadah awal nama, tapi memang kondisi hajiat, kebutuhan manusia. Dan teku agama ge pasti jalan mah nararikah. Kan ada nikah yang dilarang, nikah jahiliyah, ada nikah yang syar'i direstui oleh Islam. Nah, nu opat ieu teh nu tilu mah tidak boleh oleh Islam, nu satu boleh. Itu yang warisan kapungkur. Yang tidak boleh adanya nikah istibdo kan. Apa nikah istibdo? Nikah meminta benih. Seorang perempuan yang sudah bersuami boleh meminta benih dari laki-laki yang ia inginkan. Bahkan ku salakina dirujurungkeun dina hadis teh. Istabdi'i ka istri teh. Wahai istriku, carilah kamu benih dari seorang laki-laki. Dijurungkeun ku salakina. Karena ingin punya keturunan yang lebih. Apakah lebih dari fisik atau lebih daripada kemampuan gitu. Nah, itu nikah istibdo. Yang kedua ada nikah liwa. Nikah liwa itu setiap laki-laki yang datang kepada perempuan harus membawa bendera. Can poe hareupeun buruan imah awewe teh. Warna beureum, nu mawa warna biru teh ketem heula tuh diasup. Ke heula cenah gitu. Aya si beureum. Kaluar nu beureum, cap nu biru di hareupeun imah. Itu laki-laki bawa bendera kalau mau mendatangi perempuan. Namanya nikah liwa kata Rasulullah. Yang ketiga ada nikah rohtun. Rohtun itu terbawa bendera itu mah. Laki bebas mendatangi perempuan, cuman tidak boleh lebih dari 9 orang si laki-laki nanti. Ari tadi mah nikah bendera mah unlimited, tanpa ada batas laki-laki. Nah, ari nu nikah rohit mah dibatasi 9 orang. Nah, nanti bagaimana kalau punya anak? Kan rusak keturunan. Dah menjadi nama hiji bapak nama. Mau mungkin banyak. Nah, nanti untuk menentukan anaknya dipanggil olehnya itu juru taksir anak, sejenis dukun lah, sejenis arof kahin gitu. Didatangkan oleh si istrinya itu, si laki-lakinya nu banyak dipanggil sadayana gitu. Datang juru taksir di pelongan si arof teh. Celina kasaha, mancung irungna kasaha, diidentifikasi gitu. Nah, kalau si juru taksir itu sudah menentukan, ini bapaknya si A. Nah, si A tidak bisa nolak. Tidak bisa nolak. Nah, jadi si A itu ah, anak abi, tidak bisa. Iya nangtungkeun si juru taksir anaknya. Cirian we budak eta teh. Cetet we si celikna, antingan we sabelah gitu pada dasarnya. Jadi sok aya geuning mode gaya di antingan sabelah itu bukan modern. Cek ulama teh mudirun, balik ka baheula. Jadi kalau ada orang diberi anting sebelah, itu menunjukkan seorang anak dari proses bapaknya awalnya tidak jelas. Lalu diberi ciri anting itu sebelah, sekarang ditentukan bapak. Sebetulnya dulu teh hina terpuguh bapak. Proses daripada tadi diterka, dicocokologi gitu. Cara milih bapak teh sanes karena ahli nikah resmi gitu. Cirian anting sebelah. Tapi kan budak-budak nu teu ngalarti mah zaman ayeuna ngarasa modern gitu. Di antingan sabelah. Padahal itu teh tradisi jahiliyah. Nah, dulu memang dirarobah hukum Allah teh karena ada sisa-sisa memang dari ulama dulu dirarobah, disesuaikan secara hawa nafsu mereka. Banyaklah pengkhianatan-pengkhianatan terhadap ilmu Allah gitu. Nah, dina ayat itu disebutkan i'rad ahli kitab an hukmillah, berpalingnya ahli kitab dari. Dijelaskan Allah di dieu, alam taro, tidakkah engkau Muhammad memperhatikan, ilal ladzina, kepada orang-orang yang utu nasiban minal kitabi, yang mereka telah diberikan bagian daripada kitab-kitab. Nah, maksudnya bagian di dieu ilmu. Nah, itu. Mereka sudah diberikan pengetahuan terhadap kitab-kitab. Jadi secara kapasitas orang-orang ahli kitab teh pintar gitu, cerdas. Bahkan ki Bapak Ibu, dina naon, penelitian, penelitian. Karena namanya kecerdasan mah bisa diwariskan secara genealogi. Makanya turunan-turunan ahli kitab Yahudi secara kejeniusan itu selalu ada. Sok we tinggal. Ngan hiji karakterna jenius bedegong, eta ge bedegongna dibarisi gitu. Di satu sisi pinter, di satu sisi bedegong, itu Yahudi. Di mana lagi? Sok tingali Yahudi. Bahkan biasalah direkam teh naon. Da ieu mah pangaosan. Di Indonesia kumaha-kumaha ge aya berpengaruh Yahudi teh. Bahkan yang memberikan pengaruh besar terhadap urang teh hanya oleh seorang anak muda dari klan Yahudi. Jadi adug-adugan ge kabehanana ka jelema ieu mah tunduk. Budak torek anu boga pengaruh badan di Indonesia. Dan budak tora ieu teh, pemuda ieu teh justru dari kalangan Yahudi. Ngan bukan make we lain orang pemekaran gitu ya pokoknya. Gitu. Dan ini pemuda mah nu punya pengaruh. Dan dia itu bukan masuk di jabatan pemerintah, oh masuk. Nu kieu mah selalu di belakang layar. Dan kumaha-kumaha ge anggar ka ieu mah mangun cenah. Matak waktu Imam rahimahullah betul bahwa pada saat sekarang mereka itu sedang berusaha untuk menguasai dunia. Kumaha-kumaha. Dari mulai sistem ekonomi, masalah sosial, kesehatan, itu Yahudi pengaruh sok kumaha-kumaha. Karena punya kecerdasan dan kelebihan dari segi kejeniusan mereka. Ngan karakter bedegong, nah takut maraneh. Hese pisan leungitna teh. Makanya berani mereka itu justru i'radu an hukmillah. Mereka itu berani untuk berpaling dari hukum Allah. Ayeuna kieu logika Allah wae dilawan, komo jelema kan kitu kan jalmi. Ka Allah wae wani ngalawan makhluk Yahudi mah. Komo ka jalmi, ah moal dianggap moal ku Yahudi. Numawi waktu Imam rahimahullah, mereka sudah diberikan pengetahuan dari kitab, bahkan mereka yud'auna ila kitabillah, diajak, diseru, sok atuh amalkeun kitab-kitab Allah teh, liyahkuma bainahum, supaya hukum itu ditegakkan di antara mereka. Nah, Allah summa yatawalla fariqun minhum, pada kenyataannya justru mereka berpaling begitu. Jadi pada kenyataan mah mereka teh berpaling. Berpaling teh naon wae kan Ustaz? Nah, di dia yang tafsirna. Berpalingnya itu bil badani au bil qalbi. Mereka berpaling itu awakna, maksud awakna teh naon? Si awakna teh embung dipake ngajarankeun hukum Allah. Jadi sama sekali ngajauhan aturan Allah we dina hirup teh. Jadi terlihat orang itu kalau menjalankan hukum Allah bukan pengakuan saja, tetapi si awakna teh dipakai ngamalkan hukum Allah. Nah, itu baru mengamalkan. Tapi orang yang berpaling dari hukum Allah, si awakna teh embung diatur ku syariat Allah gitu. Yang kedua, au bil qalbi, atau hati mereka pun menolak daripada hukum Allah. Nya awakna embung diatur ku hukum Allah, nya hatena ngabalieun. Tapi teh ieu teh tong dituturkeun ke orang Islam. perbuatan ieu. Tahu Quran, tahu sunnah, ngabalalieun. Apa alasannya? Hanya satu, hayatu dunia. Nanti keterangannya, tidaklah membinasakan umat-umat terdahulu kecuali urusan dunia sebetulnya. Dibukakan urusan-urusan keduniaan. Sebab ki pola sadaya tina urusan kaduniaan kan secara garis besar mah tilu we dunia mah, harta, urusan jabatan, jeung sahwat awewe, sakitu. Tidak lebih daripada itu. Harta, tahta, wanita. Itulah keduniaan, anu-gadugannya. Tidinya we dunia. Mengapa orang ini berpaling dari hukum Allah? Mudah-mudahan harta menghalalkan berbagai cara. Apakah dengan mencuri, dengan menipu, berbuat gasab, pengkhianatan, itu sampai ke dilanggar hukum Allah. Dia habis-habisan ingin punya jabatan, jeung naon jabatan? Satu, dengan kekuasaan syahwat-syahwatnya terpenuhi. Jadilah pemimpin yang dolim, tidak mau menegakkan hukum Allah. Kita jadi pemimpin karena itu, karena syahwat jabatan. Dan katilu, selama dia punya jabatan, tidak akan sulit dapat uang. Kalau sudah banyak uang, dia akan mudah untuk makan apapun yang dia inginkan. Cek para ulama hikmah, kalau seseorang punya jabatan tinggi, uang tidak sulit, makan tidak akan sulit. Kalau orang sudah banyak makan, harus ada output pengeluaran. Pasti dia akan cinta syahwat kepada perempuan. Jalmi mah lamun seueur tuang, komo kekuasaan aya, artos teh hese. Butuh ka awewe. Itu dunia. Mantap. Kalau biasa daya, seorang itu diuji dengan jabatan. Kuat, sandang dengan uang. Uang aman, jabatan aman. Awewe gitu. Ruksak gitu. Dan ini menjadi naon, ancaman terhadap kepatuhan beragama gitu. Dan Yahudi gitu baheula cari lakana teh dengan keduniaan, merubah-rubah hukum Allah. Makanya ikhwat iman rahimakumullah, awakna berbalik, hatena oge berbalik ya. Umat Islam pula sapertos itu. Wa hum muridun, dan mereka itu bukan saja berpaling tapi menolak hukum Allah. Punten keluarga, upami nolak hukum Allah, kumaha jalmi teh? Bakal nyieun hukum aturan sorangan. Da jalmi mah dina interaksi sosial, dina ngatur kehidupan pasti butuh aturan jalmi mah secara tabiat. Nah, nu ieu disimpan hukum Allah dan teu saluyu jeung kahayang. Maka dibuatlah hukum baru oleh mereka. Tujuan hukum dibuatnya buat naon? Ngalanggengkeun syahwat jeung kahayang maneh. Nawi kieu, ari hukum Allah mah bakal terjadi kemaslahatan. Ari hukum jalmi mah bakal terjadi kerusakan. Dua, sifat hukum Allah daya edarna sampai kapan. Tapi hukum jalmi bakal terjadi amandemen mah berarti. Karena sesuai dengan kebutuhan hukum jalmi. Kasus heula kakara hukum dibuat. Ari hukum Allah mah tidak menunggu kasus heula. Sampai kapanpun akan terus berlaku. Contoh, ari ayat saum digutas gentos di baheula moal. Al-Baqarah di 83, kutiba alaikum siyam. Dugi ka poe kiamat ge eta ayat saum mah tidak akan berubah. Tapi hukum jalmi bakal berubah-ubah. Nah, sesuai dengan kondisi dan situasi zaman berlaku. Terus bakal terjadi amandemen-amandemen karena seiring dengan perkembangan. Tapi hukum Allah mah moal aya istilah sesuai perkembangan, sampai kapanpun gitu hukum Allah. Menawi wa hum muridun teh sanes saukur nolak, tapi rek nyieun tandingan, nyieun hukum mana nyieun hukum we terus we dipermainkan. Komo iwat iman ke kaitanna sareng bab naon ieu teh dina tafsir mah bab urusan pengadilan, bab hakim gitu gitu. Nah, jalmi-jalmi kapungkur lamun milarian putusan ada melalui peradilan dan dipengaruhi sosok hakim, karena hakim itu nanti ada yang benar-benar amanah menetapkan hukum, ada yang justru ternyata bisa berpaling karena pengaruh dari orang yang berperkara itu. Sok emang aya nanti alamun jalmi sang penegak hukum sudah terpengaruh dengan harta, nu salah bisa jadi benar atau nu benar jadi salah karena dipengaruhi oleh tadi teh hayat dunia. Sok ayeuna urang misalkeun jadi hakim, perkara badak itu urusanna. Jalmi-jalmi nu bermasalah ieu mah diputuskan hukumna. Cik lamun pangnyecepna nu 2 miliar jeung 100 ribu badak mana? Ini nu 2 miliar atuh aduh aduh aduh. Maka akan berpengaruh terhadap hukum karena hayat dunia sudah bertahta di hati hakim ieu. Nah, jadi kita ngagibeg, ngagibeg. Di dieu aya kalimat wa hum mu'ridun. Di dieu aturan-aturan teh jeung syahwat maranehna kaasup para penegak hukum nage dikondisikeun supaya ngalanggengkeun kadoliman. Dari mulai sistem hukum, para penegak hukum, perangkat-perangkat penegak hukum kabeh dikondisikan supaya terjadi lingkaran iblis, bagaimana berkesinambungan terjadinya kezaliman. Nah, iwati iman rahimakumullah, ayat ieu teh baheula kajadian, tapi asarna dari kezaliman Yahudi sampai ayeuna langgeng. Mangga tinggal di Indonesia atau di dunia we lah gitu. Tidak ada dan sulit untuk mencari keadilan selama hukum Allah belum ditegakkan. Yang ada sampai sekarang hanya orang itu mencari kepastian hukum, bukan keadilan segitu. Sekali lagi Bapak Ibunya, selama hukum Allah belum ditegakkan, tidak akan pernah akan terjadi keadilan. Lantas bagaimana penegakan hukum sekarang? Bukan mendapatkan keadilan, seseorang itu hanya baru mendapatkan kepastian hukum gitu. Nu bener, nu salah, gitu. Belum tentu adil. Piraku atuh nu laporan leungit hayam bisa leungit jeung kandangna. Kan di urang mah kitu. Jalmi laporan leungit hayam. Leungit teh hayam. Eh, proses siga leungit jeung kandangna. Sok. Lain adil gitu. Kadoliman. Mangga we. Bahkan lewat iman rahimahumullah, sifat-sifat kayahudian itu sudah dibuat dari jejak dulu. Sistem-sistem makanya untuk melanggengkan nilai-nilai kezaliman. Nah, cik naha wani kitu orang-orang Yahudi. Boga keyakinan nu ngaco pisan. Surah Allah, lan tamassana nar illa ayyaman ma'dudah. Asana teh neraka teh milik manehna gitu. Ah, cenah paling nyemun ka neraka sabaraha poe gitu eta teh yang gitu. Jadi siga diheureuykeun gitu dina hukum Allah. Nya ge cenah lamun ka neraka illa ayyaman ma'dudah. Walilah sabaraha poe. Nganggap enteng kana neraka jeung hukum Allah. Marukan di neraka siga kumaha gitu. Yahudi merasa dia akan tidak lama di neraka, boga keyakinan manehna bisa dijahit ke surga. Itu salah, da ahli kitab mah pasti langgeng dina neraka gitu. Itu disebut teh orang dalam teh. Karena memang jeung sieun gitu kan. Lamun jalmi tos teu sieun ku neraka, rek sieun ku naon atuh? Da moal lain ngompan. Pan pangnyingsieunan teh puncakna mah sieun ku neraka jalmi mah. Disieun-sieunan ku ancaman-ancaman dunia teu sieun ku neraka kudu sieun jalmi. Ayeuna kumaha mental jeung keyakinan jalma lamun geus teu sieun ku neraka coba. Berarti kan komo selain neraka. Karena neraka ge jeung seurikeun paribasa. Alhamdulillah hayang dia. Wa gharrahum bidinihim ma kanu yaftarun. Dan mereka sejatinya sudah tertipu dalam agama mereka atas apa yang telah mereka ada-adakan. Jadi intina yaftarun di dieu teh baheula macan aya nu kieu. Kusabab manehna siga kieu jadi we ieu teh perkara bid'ah gitu. Tradisi nu anyar dina ngajalankeun agama. Da kapungkur mah di zaman sateuacan orang-orang Yahudi ketika ada nabi dituturkeun, aya rasul dijalankeun. Datang we orang-orang Bani Israel baradego. Jadi tradisi-tradisi melanggar, menolak hukum Allah, ieu teh tradisi baru Yahudi dina perjalanan hidup umat manusia. Nu engke dijariakeun ku ahli-ahli dolim saterusna. Kan yaftarun teh mereka ada-adakan. Berarti samemehna teu aya nu kararieu teh gitu. Teu aya pembangunan teh. Tas semenjak aya Yahudi gitu. Pembangunan terhadap Allah teh jadi aya gitu ya. Mata non kadoliman sampai hari kiamat besar saham dari orang-orang yang seperti ini karena dipelopori oleh orang Yahudi. Tas Allah kieu, pakaifa idza jama'nahum. Kumaha cenah lamun ku kami dikumpulkeun maranehna teh. Liyaumin la raiba fih, untuk suatu hari yang tidak ada keraguan padanya. Wa wuffiyat kullu nafsin ma kasabat, dan mereka disempurnakan setiap jiwa itu atas usahanya. Wa hum la yuzlamun, sedangkan mereka tidak pernah dizalimi. Maksudna ayat 25 yang menjelaskan siap-siap orang-orang Yahudi nu geus nolak hukum Allah nya harapan poe pangbalasan. Di dunia bisa jadi mereka tertawa-tawa, bahagia, senang untuk menghindar dari hukum Allah. Tapi di akhirat ceurik, ceurik. Bahkan kieu kieu, lau kunna nasma'u au naqilu ma kunna min ashabis sa'ir. Mun baheula cenah kuring ngagunakeun akal, lamun mah ngagunakeun pangdenge, moal mungkin kajadian kuring jadi pangeusi neraka sa'ir. Tah kalimat naqilu au nasma'u teh berarti kecerdasan di dunia angger we disebut bodoh lamun tungtungna jadi ahli neraka. Sakali Bapak Ibunya, kecerdasan di dunia angger we disebut bodoh lamun tungtungna mah jadi ahli neraka. Saha? Yahudi gitu. Naqilu teh ngagunakeun akal. Kuduna mah ari nu berakal mah ngajauhan dosa gitu, ngajauhan kemaksiatan. Apa hukum Allah laksanakeun, itu baru akalna berfungsi. Kecerdasan kumaha wae teu fungsi akalna lamun hukum dilanggar, maksiat ngeureuyeuh, itu Yahudi. Mawi wati rahimahullah kasuksesan perspektif syariat mah engke tolak ukurna bukan dunia tapi akhirat gitu. Lamun jalma di dunia bedegong bisa jadi senang bahagia lir ibarat di surga, tapi kade di akhirat jadi ancaman berat sabab di akhirat mah la yuzlamun, moal aya nu didolim. Kebalikan tadi bab hakim, di dunia mah putusan teh dipengaruhi ku panyecet, di akhirat mah hakim seadil-adilna Allah alaihissallahu bihakimil hakimin, moal aya pangaruh kumaha kumaha ge Allah mah seadil-adilna netepkeun putusan. Numawi tina tilu ayat ieu pami ku urang disimpulkeun hiji pelajaran ibrah ka urang. Berpalingna ahli kitab tina hukum Allah tong dituturkeun ku umat Islam berpaling tina Quran jeung Sunnah. Nu kadua, setiap penolakan, pembangkangan terhadap hukum Allah itu dimotivasi karena keduniaan. Maka urang umat Islam kade kudu hati-hati karena fitnah-fitnah kaduniaan. Nu katilu, orang sudah tidak takut dengan neraka, mau takut dengan apa? Maka umat Islam najan ge nyage bedegong aya misalkan perbuatan dosa kudu sieun ku neraka sebagai pangerem dina dirina berbuat salah. Nu kaopat, hati-hati, dunia ini sementara, akhirat itu selamanya. Di dunia jalma beramal, di akhirat aya hisaban. Sedangkan hisaban di akhirat moal aya saurang oge anu terzolimi. Nah, mudah-mudahan dina riwayat ieu ageung ibrohna ka urang, intina tong nuturkeun kabiasaan-kabiasaan ahli kitab, tegasna orang-orang Yahudi ngabalieur tina kitab Allah kali hukum Allah. Mudah-mudahan urang istiqomah ngajalankeun syariat Allah dugi ka ajal sumping sehingga urang sadaya wafat dina kondisi husnul khotimah. Aku.